Hang. Kulan. Karena ya teh irungna anyar, Hang. Wah, mah. Hang, dokter Tompi eta irungna. Gadona ge menang narik benang ti aing duitna ge. Pipi Hang, pipi. Ya Allah, ya pipi. Tarang nah Hang tingali Hang beda. Aduh. Buuk Hang kamari di Jakarta ka salona ge. Iya rada iya rada iya. Ada pun tanya nanya. Tingali di tukang Hang karena ya mah cangkeng jeung bujur teh tingali. Aduh. Iya sih, papanting teh yo. Ya Allah. Ayo sia budak saha tuh. Tingali kulit karena ya mah atuh dah. Gusti nu agung ya Allah. Kaki ya. Neng puntennya, punten ieu Pak, puntennya. Sok Punten. Kumaha. Tanpa abi mah ieu mah bisi mah tanpa menyentuh abi tiasa ngayekeun seungitna malati kana eta. Kana panangan. Sok ambu ayeuna. Ambuan. Malati teu? Cobi, malati teu? Onte ama iya. Dia sia. Ada nepi. Ka dia sia. Ada nepi. Ka dia sia. Ya. Aing teh heureuy sia teh. Sia mah nyaan. Ulah atuh dicium jangan kitu mah aing ngambek sia teh. Si aing nu ngamodalan si anu nyabakan. Terlihat dianya. Maafkan aku. Hah? Ngeunahna jadi sia teh eta. Nanya. Beungeut rujat ge bisa nyabakan awe geulis. Sia mah honor menang nyabak ongkoh. Belegug sia mah. Nya belegug abi mah. Sok atuh. Ulah kitu atuh. Pak, maaf tuh, Pak. Moal dibawa deui sia ku aing. Hah? Moal dibawa deui sia. Abi buang ngilu deui. Ai maneh kana kunaon sia mah daek wae cicing wae. Sia mah dicabak cicing, dicium leungeun cicing. Maneh bogo ka si Ohang. Sia tong ngilu deui ah aing mah. Nah wae aing nu ngamodalan sia nu nyabakan. Nyaho nah teh naon? Ih gila, ih gila. Selamat datang di Sunda Hiburan, channelnya hiburan yang bikin hari kamu lebih seru. Jangan lupa subscribe dan selamat menikmati hiburannya. Bahasa Indonesia tuh Hang ngomongna. Hei, kamu apakah aku? Kamu adalah ya? Atuh kieu atuh. Mak. Kamu tuh kok kayak Gunung Burangrang? Oh iya ya. Kamu kok kayak Gunung Burangrang? Hei, kalau kasih suri. Oh, kamu tuh di pagar. Ang, dagunya lihat coba. Ya Allah. Ditarik benang itu. Oh, iya. Ngeunah sia we, aing mah modalan si nu nyabakan. Ada, beli badai, Pak. Ang, hidungnya baru kan? Beda. Ya Allah. Itu dari ember, Ang. Masa beda. Ang, taar tinggal tarang. Aduh. Tangannya Hang, dapat lururan Hang. Ya Allah. Muka beda kieu jeung aing. Tina naon di dieu. Mani lumpur ya. Ada mana aja kan. Neng, nama nama. Hang, lihatnya dari belakang dong. Bempernya. Wow. Iya si demplok biola. Cangkeng nih papanting saya. Sama Ohang dong, pinggangnya di. Oh, pada. Hah? Tuh, ulah teu meunang, mana mana urang tuh kieu teu meunang. membedakan dari mana dia berasal. Malam ini kita bisa menyaksikan ternyata dua makhluk yang berbeda asal muasalnya kini bisa bersatu. Yang satu berasal dari kalangan modern, penyanyi yang suaranya sangat indah. Yang satu dia kabur dari taman safari. Halusnya. Nah, cek aing ge. Cek aing ge lamun ka Lampung, sia teh besok dibawa jeung gajahna. Bapak ayah ieu sanes gajah. Geus bapak ayah sia teh anak aing mau ukur tilu. Nah, bapak aing teu pernah boga pamajikan di Lampung. Jeung nu kieu. Aisyah ka ieu naonan. Teuing. Rangkap hayam lain. Kadang hayam ya. Rangkap hayam. Itu geus ya hanas bapak ayah. Bapak aing ngomong cinta kurang ditolak maneh teh. Aduh, susi aku. Hampura nya rasakeun maneh. Geus teh nyeri sia teh nih. Beletak deui sia teh kumaha? Lain belah dieu urang mah. Lain belah dinya. Oh. Tadi mah urang kieu, cek urang teh kieu. Gitu. Heeh. Nah ini tunggu deui. Naon sih? Nah maneh adat-adatan. Urang kurang kumaha ang. Hayo we maneh jeung awewe, urang teh awewe ang. Kela kela kela. Ari sia awewe. Awewe bapak. Aing hayang nyoliang sia belah mana? Gampang hayang nyoliang abi mah. Si ibu apalan? Ayeuna mah geus usuk masuk ka lubak. Naon? Tinggal ieu alam dunia poekan, abi nangtung, geus kitu burilak ah di nyaliang cocope. Lain, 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 aing nyaho. Asupkeun ka mana? Ka pabrik tarigu. Terus geus diapuskeun ka pabrik tarigu? Diawuran ku tarigu. Heeh. Kitu. Raya di dinya. Dinya. Aing hayang nanya sia. Sia teh awewe. Awewe atuh. Susu mana bujur mana aing hayang nyaho. Justru eta bingung salaki abi bingung mana susu mana beuteung. Hah? Mana boga salaki? Nya nya atuh bapak. Boga salaki mana? Boga pak. Ai salaki sia gacengna kumaha ningali mana? Bapak teh apaleun gampang atuh nyandi gelang we ku abi. Nya di gelang urang teh bakal tinggal ka salaki. Ayah, cek urang teh kukeruk. Wow. Banyak salaki urang teh ngelapis sakitu. Urang mah nyaah ka salaki. Sia dia aing. Elek lang di gelang. Mau. Kukeruk. Kukeruk. Bayang. Bayang. Aing kebayang sia. Kunaon, Pak? Jelema gelo udah nyerean sia mah. Ah, berarti si eta gelo nya. Anu bentang moal daekeun atuh aing mana? Padahal abi mah pan Pak digerebek hansip kata boga salaki oge. Da apan Pak kamari abi hayang kawin, cek abi teh kawin abi eueuh diwakafkeun oge abi eueuh nu ngawin keneh. Nyeta. Ai sia baheula baheula ini sia. Baru sekolah Pak. Pernah bobogohan? Nya abi aya rasa tapi si onga hare-hare sakitu abi di teh. Ngahaja Pak ka sakola abi make rok ka sakieu Pak. Pasti gerbang teh ohang, ohang. Boro-boro hayang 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 deukeutan. Ongko make rok ponok. Rok ponok aing bisa saeutik di dieu teh make naon cikolor Argentina. Dieu teh Maradona. Hayang aing Urang mah make kolor eta sombong. Urang mah turunan di teh kota raca kumaung kabeh urang mah di dieu. Ya amit ih aing bisi. Tuh loreng ngungkul. Lain sia namain sing kayo sia teh. Ai sia sok diintip ke sekolah baheula. Justru eta Pak, hang intip abi ang, ang intip abi. Sakitu abi teh ngumpul ngahaja apa di handapeun lapangan sakola teh. Brrr, cek abi teh. Eueuh. Eta ge naon ngersakeun Pak. Heeh, kumaha? Ngawani-wanikeun teh si eta mah teu wae ah, tapi mawa Pak na keresek. Heeh. Keresek simpel teh. Loh, oh gitu. Simpel simpel dikunci we Pak. Terus Eta eta beurit Pak. Eta nepi kaluar, hei kadir, hei kadir, hei kadir. Amit amit, ih mana kabeurit-beurit geus sieun ih. Ah, mumpung aya bapak jeung Om Jerry kawin yuk. Direstui sia. Kapan sia teh boga salaki? Gampang salaki mah tinggal ceraikeun we urang. Aduh mingona eta hukum sia ku sia di kitu. Awewe naon sia dagang kitu. Lain kuna naon kuna naon urang teh jelemana kudu partisipasi jeung kudu move on. Heeh. Gila salaki cicing we mah urang yang kukeruk. Kukeruk. Kudu nama ieu namun eta kudu aya daya tarik nu lain naon ka bisa maneh. Kurang kumaha urang? Kurang kumaha daya tarik, daya tarik tambang, daya tarik naon? Ieu tingali kanaya. Loba nu resepeun gara-gara naon? Beungeutna halus, lenyang, tuluy naon, boga sora nu halus. Ai maneh sora. Oh, sia keterampilanna aya. Mana? Diperkosa. Ye. Sia diperkosa teh profesi. Kaleuwihan sih teh. Lain masalah kaleuwihan. Urang mah ku genepan mah teu karasa diperkosa. Lain aku 10. Lain sih kagak sagede kumaha sih eta. Sagede naon? Apa sagede kieu urang mah? Iya, amit amit ya. Ah, hareupeun batur lah el. Eta teh pon ka dieu pon cenah nga-WA. Oh, aing teh sarua. Bener aing nga-WA. Kunaon cik? Naon? Di mah kamari teh domba leupas pencipen. Terus naon hubunganna jeung urang? Maneh titah neangan. Neangan naon? Neangan jukut. Sebelah aing juga aing sumpah aing.